Assalamualaikum, Sampurasun, Dulur Salembur, Baraya Sakota, Kumaha Daramang, Alhamdulillah, Pangestu nya, Tepang dari Sarang Simkuring, Mang Oding, di Bale Atikan, Gansa Education, Galurana, Urang Sunda. Pamirsa sadaya di mana bae ayana, ayeuna Mang Oding bade netelakeun kecap sabalikna lawan kata atau antonim abot sabalikna hampang ageung sabalikna alit alim sabalikna kersa alus sabalikna goreng aneh sabalikna lumrah anom sabalikna sepuh atah sabalikna asak awewe sabalikna lalaki aya sabalikna eueuh babari sabalikna hese banjir sabalikna saat bau sabalikna seungit bedo sabalikna tulus bener sabalikna salah bersih sabalikna kotor beli sabalikna jual bener sabalikna hapa berang sabalikna peting berat sabalikna hampang beye sabalikna teas bobodoan sabalikna nyaan buligir sabalikna di baju borangan sabalikna wanian bunga sabalikna sedih bungsu sabalikna cikal caang sabalikna poek cager sabalikna gering caket sabalikna tebih calangap sabalikna balem cangker sabalikna limpe carang sabalikna kerep eleh sabalikna menang embung sabalikna daek emut sabalikna hilap encan sabalikna enggeus enteng sabalikna bangga eueuh sabalikna aya gagal sabalikna hasil gampang sabalikna hese gancang sabalikna kendor garing sabalikna baseuh gering sabalikna sehat getol sabalikna kedul geuleuh sabalikna resep girang sabalikna hilir giras sabalikna lindeg hade sabalikna goreng
halodo sabalikna ngiji, hambur sabalikna awet, hampang sabalikna berat, handap sabalikna luhur, hareudang sabalikna tiris, hareup sabalikna tukang, hayang sabalikna embung, herang sabalikna kiruh, hese sabalikna babari, heubeul sabalikna anyar, heuras sabalikna leuleus, heureut sabalikna lega, hilap sabalikna emut, hirup sabalikna paeh, hurung sabalikna pareum, ical sabalikna galeuh, ijit sabalikna resep, ipis sabalikna kandel, jago sabalikna bikang, jempe sabalikna gandeng, jero sabalikna deet, katuhu sabalikna kenca, kidul sabalikna kaler, kulon sabalikna wetan, kuru sabalikna lintuh, lalaki sabalikna awewe, lalaunan sabalikna gancang, lalawora sabalikna ati-ati, lami sabalikna sakedap, lanceuk sabalikna adi, layeut sabalikna pasea, lebak sabalikna tonggoh, lelet sabalikna rikat, lempeng sabalikna bengkok, leutik sabalikna gede, leuwih sabalikna kurang, liat sabalikna rapuh, luhur sabalikna handap, mahi sabalikna kurang, malarat sabalikna beunghar, memeh sabalikna saenggeus, meunang sabalikna eleh, moal sabalikna arek, nangkarak sabalikna nangkuban, nanjak sabalikna mudun, ngijih sabalikna halodo, nyalse sabalikna buru-buru, paeh sabalikna hirup, pamajikan sabalikna salaki, panderi sabalikna tiheula, peureum sabalikna benta, peuting sabalikna beurang, poek sabalikna caang, rame sabalikna tiiseun, rea sabalikna saeutik, rubak sabalikna heureut, saeutik sabalikna loba, sakapeung sabalikna salawasna, sakeudeung sabalikna lila,
Sebeuh sabalikna lapar. Seungit sabalikna bau. Talangke sabalikna tanginas. Tanggah sabalikna tungkul. Ulah sabalikna menang. Wanter sabalikna eraan. Wawarehan sabalikna walatra. Pemirsa sadaya, dicekapkeun mung sakiheula, salajengna Mang Oding bade netelakeun kecap makna saharti atawa sinonim. Sim kuring sapara kanca nada dihapunten. Hatur nuhun, mugia ageung manfaatna. Kalayan ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.